Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka duku, duka pare, melakna di barasehan, duka tundu, duka sarare, sorak narada ewehan. Daun awi, daun gedang ngalakna diperhatikan, manawi eker harudang, sorak narada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ridho. Sadar. Mugi-mugi nu tamat ngawal salam kalayan ikhlas dikarasakeun ku Allah sing loba duit. Sing lunas hutang. Amin. Sing loba pare. Amin. Loba beas. Amin. Loba emas. Amin. Loba budak. Amin. Ya Robbal Alamin. Aminan atuh ceuk wios seueur putra ge nu penting sadayana saron. Innal hamdalillah alladzi amarna bil ibadah bit tauhid wal istiqamah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan fi ayatin ukhra bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bi muradi. Awala Nabi sallallahu alaihi wasallam salatul jamaah afdalu min salatil fard bi 27 darajah. Wa qala aidan man fariha bi dukhuli ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Al hadis. Allahumma nawwir qulubana amin bin nuri hidayatika
kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak ehorum ayat tekan rum ruang mun eueuh bilang eueuh mun aya bebeja aya cai sok sing aya buntutan ehwan meh teu eungap ka uingna sok eungap. Ibu-ibu, bapak-bapak, setiap sana periogi diuningakeun. Wirehna penting ieu. Mubalek ukur sorangan. Jadi wayahna ulah yeuna milu pidato salebet kuring keur ceramah. Dina harti tong ka ngomong, lamun kuring can ngajak ngomong. Tangke mun kuring geus ngajak ngomong yuk urang ngaromong siap sadayana siap ibu-ibu bapak-bapak sadacan sim kuring lumampah kalayan ngaguar bahasa jeung katut kalimat anu sajena. Lumaku kalian ngaguar catur nu sumawana jantan bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu calikna ieu lembur. Taya lepat napa mesim kuring nyuhunkeun widi utami ka para kiai utama ka para ulama tekantun ka para pimlir sepuh tepoho ka para tokoh tekaliwat ka para pajabat. Kang ngimbrehkeun eusening ati nu keur kebeku kabingah nu asri murni ti Gusti nu maha suci. Nutang tu ibu tak santiasa nego, bapak tak santiasa nebak sehingga wajar lamun timbul pertarosan dina manah sewang-sewangan. Naon kabingah nu dirawaskeun ku kuring waktu ayeuna. Peryogi ku ibu bapak diuninga. Kuring bagja kuring bingah amar watasuta bingah nu taya hingga na. Wirehna peuting ieu ditepangkeun jeung jalmi-jalmi anu hariru. Alhamdulillah ya rabbal alamin. Kadeuleuh ibu-ibu nu carandukul harirup itu. Bapak-bapak oge nu caralawak bari jeung sok kurang nyora harirup sadayana eueuh hiji ge nu paeh ngencleh di tengah urang sadayana. Dideudeul ku rasa regreg-regreseng kuring diteteup ku ceuceu ditambah ku rasa senang reseng kuring dipandang ku akang-akang. Kalayan pinuh kayakinan jeroning ati pasti sakur nu neuleuk ka kuring waktu ayeuna kabeh jalma-jalma nu bareuntah. Eueuh nu lolong pisan ieu. Nu mana dina kahirupan ieu teh teu luput dina kabutuh laras ibu. Teu leupas dina harepan kahayang jeung cita-cita laras. Gaduh eceuk pangabutuh. Kahayang gaduh cita-cita harapan osok dipenta ka Gusti Allah osok robana atina fi dunya sok dibaca dibaca mah pada osok tapi aneh nepi ka paeh teu apal kana hartina teu apal leres ngaku rumaos kudu kitu hirup ulah sok-sok tau nyaho-nyaho enten ngarti-ngarti enten ulah sok ngabo meh teu ngalila kudu jujur betul dupi eceu resep ka salaki nu jujur mun salaki bohong ek diturut moal teu meunang da haramnya eceu lamun salaki jujur ek diturut moal kudu da eta mah wajib
Kumaha lamun salaki eceng ke bebeja hayang nyandung ekti widian? Geus mending bohong atuh itu gemak. Kapan urang teh kakarege erek ngarintis kajujuran? Tapi eceng geus moni semua nurut. Geus ai kitu mah weh mah jujur. Ulah singa gerung. Rujit aing mah can ngareus ngareunana. Tong singa gerung. Oh, eho eueuh kitu. Tribal angkat saeutik tribal. Akang teu boga eho yo acan. Cing, sok tribal angkat saeutik. Kadenge teh ku akang aya ehoan eueuhna ieu. Eueuhnya. Cing. Eungan lain nu kitu. Simbola da aing mah boga rasa. Cek, ya mah anggar wae nu tadi, teh aing mah teu boga kitu. Geus ame aing teu ngomong wae, heuh. Nah, ulah sing ngegerung kieu aka ye. Ulah aya ngagerungan jeung aing mah. Jadi poho deui aing euy. Saya tata ruci teh. Ieu teh mayarna leutik pagungu ieu teh. Lamun gede mah moal mere nu kieu ieu teh. Bere udud, bere udud, bere tukang son. Udang garam beureum. Jadi kudu jujur. Cik abdi hayang naros ka eceuk jujur jeung henteu na eceuk kana doa nu kukuring dibaca tadi ngarti teu? Ngarti teu? Paingan atuh paingan kuring ngadoa ti perempuan dibarengan ku pikir sinareng hate aya keneh jalma nu alang esok teu daek cicing. Aya nu kitu. Iji kan moal diijabah. Kuring ngadoa teh perempuan dibarengan ku pikir sinareng hate aya keneh jalma nu culang cileung bari malaweung aya dua. Cing. Es. Udah aing. Sabaraha hiji ta ceuk? Kuring ngadua teu perempuan dibarengan ku pikir sinareng hate aya keneh jalma nu ngope pangorekeun hape aya ngope pangorekeun hape sok bekaskeun ceuk tong ditahan kan bisa setruk bebas jeung aing mah celengkeung we da lain demo ieu ieu mah heuh sabaraha hiji ta kang kuring ngadua teh perempuan dibarengan ku pikir sinareng hate aya keneh jalma nu bedegong kawas teu gableg pangabutuh geus teu hayang amin amin rajen amin hanjakal kokodna teu diangkatkeun kokodna sok aya nu ngadua kokodna ngampleh sok aya henteu cik saur akang saur eceuk eta kadeuleuh seriusna henteu asa kurang kang ajengannya. Cik atuh angkatkeun leungeun teh da teu haram sekaligus urang syukuran leungeun ciptaan Allah pake menta ka Gusti Allah diangkatkeun menengadahkan tangan ka Gusti Allah ku dibarengan doa tina hate jeung pikir jeung lisan piraku urang teu jadi ganjaran kilang barat jeung dina tungtung doa saperti na tungtung salat diusapkeun kana beung osok na tungtung salat ngusap beungeut eceuk beungeut saha. Ah, ulah sote ngusap banget bat. Temenan bisi eceu jeung akang keur tarawih atawa keur berjamaah. Assalamualaikum. Cik, kira-kira piamaneun piriweuhun mun teh. Ulah cik atuh kadar geubeungeut sorangan kitu tah heula aneh. Sabaraha hiji taneme? Kuring ngadua teu perempuan dibarengan ku pikir sinareng hate aya keneh jalma nu ngalepus bari arudud aya ngalepus bari aya nu udud aya tong di pareuman cicing enjoy aja kang enjoy
Weh, ai kuring nyaram udud henteu. Oh, iya mah jadi kesekeun wae. Seungeut deui, seungeut. Kadanya kenyot lah, kenyot sok. Tenang Kang, montong sensitif teu pararuguh da uyuh mah teu nyaram udud atuh. Teu hayang panatik kuring mah. Naon sababna udud Akang teu ngarugikeun ka kuring? Sok palebah manang arugikeunana. Rokok-rokok Akang leresep. Nu nganyuk oge. Nu can bayar. Nu nyeungeut. Nu ngenyot. Kebesetan. Nu batuk. Nu gering. Nu modar. Ah, ngakeun. Teh. Ece resep ningali salaki udud wae. Jadi kan Kang. Ieu asli suara korba jeung. Oh sok Ece ngomel ka salaki. Ngawaro henteu. Eureun ududna henteu. Matak ngadedog. Abiuk-biuk huntuh Kang. Ngawaro moal. Eureun henteu nungtungna kalah pasea. Cuk salaki Ece teh nyohon naon teuing sia da udud mah urusan aing. Da angger nu udud paeh nu teu udud mon. Otak daripada pasea mending antep salaki mah masing udud samodar. Geus pan geus modar ge damai. Moal apeleun bako-bako acan. Da pasti Ece ngomel ka salaki teh lain keuheul lain sewot lain ngewanya Ece. Na batinna mah meureun Ece teh bekat kunyah jeung karunya. Leres. Bisi salaki teh ger. Bisi bat. Bisi meng. Hay keur alus sinyalna mah teureun Ece mah pagahan salaki bapa hampura. Abdi sok ngomel tina masalah ngarokok lain kunaon abdi teh nyaah ka bapa. Sabab bapak teh katingali pisan nyanduk kana udud ngan sakumaha nyandukna kana udud bapak omah tong udud jarum. Oh bejakeun. Bejakeun ka salaki Ece. Nah teh ga Ece neuleukeun salaki nyotan jarum. Oh daripada udud jarum mah mending keneh tiang listrik di bakohan. Udud ieu. Kan geukeuh kan. Beja jalma tukang udud palebarnya buta huruf. Buta huruf tukang udud. Naon sababna? Kapan dina cangkang rokok aya gambaran aya aksaraan leres kitu ceuk? Atos ningali Ece. Sok geura deuleuh ka dieu ku sarerea. Ye, kapan lamun aing teu mawa moal aya deuleuh. Akang mawa pan aceuk mah henteu. Yah, di dieu teh aya aksara pangluhurna deuleutah peringatan. Da teu kabacaeun ku tukang udud. Aya gambar perlambang palebar dinya aya deui di handapna teh Ece aya gambar nu udud jeung tangkorak katingali ku Ece. Oh, di handap di dieu peringatanna Gusti nu agung kurus kasida. Bahkan ini peringatan berbau ponis umur seseorang. Walaupun belum tentu orang itu mati dengan rokoknya, cek peringatan merokok membunuhmu. Dulu eta. Areureun teu urutna. Apa? Salah kita. Kuduna merokok membunuhku. Ieu kan membunuhmu. Ieu sok tingali ku Ece geura bisi salah. Merokok membunuhmu. Jadi aku yang merokok, ya kamu yang terbunuh. Oh. Aman kenehnya Kang. Nah, cenah eta teu sieuneun make gambar tangkorak. Aih, lainnya sieuneun gambar tangkorak mah justru nyirikeun yen boro-boro anu hirup nu modar ge daratang ngadukung ka dukeur udud. Sok tingali ku Akang. Lamun eta tangkorak teu ngadukung pasti rokokna direbut heuh. Pan ieu mah kalah di darakuan kieu ye. Sok cenah Pak RW geura udud. Mau penghirup peupeuleuhan gula teu panggih jeung bako-bako acan. Oh, tuluy dina lambang tingali gambar. Nu udud mah jadi jelma. Nu teu udud mah jadi juri.
tempok tanggu dua ngeletak udun jadi juri lu udun mah jadi jelma bakta aing mah tina gambar nakta so kona badi ya Allah aya deui palebah dinya teh nu gambarna nu udud mamangku budak aya teu Kang? Tadi dinya rada panjang merokok dekat anak berbahaya bagi mereka wadul. Ya berbahaya kumaha da di deuleuh budak nganteng sok tingali. Tingali ku Akang eta budakna dina gambar rungsing teu. Babaung teu. Batuk teu. Anteng. Betah ngeuleuh hasup ngebul tina sungut bapana. Ye, budak nya eta gambar ngalambangkeun yen udud teh beunang dipake ngasuh bud. Hartikeun geura ku Akang lain nyenyat nyot unggul hirup teh. Sok tapi tetep paku nu sae mah udud manuki. Sampur sabab boro-boro nu osok nu tara ge paeh mah hayang sampur. Kan eueuh nu kojor hayang jarum coklat heuh. Ih teu hidup udud hidup. Oh Kang udud ai. Daripada kampanye Ahok nu matak pasea mending kampanye udud ai. Sok triple angkat Kang seuting triple. Apal teh triple angkat? Triple aksarana teh. Ulah nyabak nu sejen da triple mangan hiji. C. Oh, arudun, bere udun si Akang tuh. Genyet-genyet penitia tehnya Kang. Tadi antawisna para dulur. Jadi walaupun suasana kita bagaimana sedang berdoa saudara. Dina waktos kuring ngadunga ya jalma walang geso sereg cicing aya oge nu ngope pangorekeun bobogaan masing-masing. HP dengikeun heula. Dengikeun heula cicing. Sok riweuh aing mah. Aya oge nu ngalepus bari arudud sok sanaos urang teu apal kana makna tina eta doa pamugi Allah tamegatkeun ijabahna amin ya robbal alamin. Master of ceremony ka hartos henteu ku aja euy paingan olohok atuh sunatkeun ulah ceuk muncet nini penarti puan cicek budak murah panggelas acara ajak sepuh panggung waktu mun kolot nyebut protokol etata sundanana pusing kuring lipi hormat kopuh batur selamur nupangkat marada luhur dibandingkan dengan gubernur ngan hirup temakmur makmur unggal isuk nangkep buktasna kepala daerah tingkat 7 nugas tebireunya eta ketua RT ayam bapak RT gogo pripuh raja numpuk sangsara rajeng balang sang rajeng balata kata suka duka jadi RT datang raskin RT sok pusing datang BLSM RT sok jengkel datang bantuan RT sok soak diomongkan kudu teu kabere leres Pak RT cing sobar Pak RT muga-muga we pengabdian Pak RT manfaat kang ora haya diwales ku Allah ku kasayan dunia rawuh akhirat. Bapak RW nu teh nyontohan gawe pakadus LPM kalih BPD nu nembe sampe buruhna teu pati gede. Bapak kowe nu pinter mangku pinter ngarawuh sadaya aparat ka pamarentahan desa nu estu gelede jasa. Para kiai nu tara pakia-kia jeung batur seremah cai para ajengan nu teu takabur di ajeng-ajeng dina riungan. Ibu hajah bapak haji nu teu bahaka Allah anu pinuji ibu-ibu bapak guru nu payus digugupan tas ditiru dumateng para pinini sepuh Kang Sami rawuh ing dalem dalu menika Kang Sami-sami kawula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Ngertos apa boten? Ngertos apa boten? Ana wong ngertos? Ana wong boten ngertos? Urang Sunda aya? Urang Jawa? Ari Jawa jelma ta lain? Lain Jawa mah wong. Kapan? Mun Sunda jelma. Ai Sunda jeung Jawa teh nganukur beda saeutik palebah dieu nama ai Sunda mah lamun nyarita identik kana huruf A. Tah. Sunda mah
jawab mah mun ngomong kana huruf itu mun ceuk urang sunanana berarti ceuk Jawa. Ah sok ngomong mah nyambung geura ceuk. Mun ceuk urang sunatata berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang sunakatak berarti ceuk Jawa. Bangkong jurig kapan kotok mahayam dengikeun heula. Ai katak mah bangkong. Ah teu bisa moalnya teh dieu hayam jor ka ditu jadi bangkong teu bisa. Katak mah anger we bangkong. Itu mun ceuk urang sunajaja berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang sunak batal berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang sunak kuntul berarti ceuk Jawa. Bango teh. Bango buku. Ye, kapan aik kuntul jeung bango teh babaturanana sabangsaning manuk sawah heuh. Paduri teuing da aing mah kana bango maksudna oge teh. Ganti bango mah teu nyaho eta mah ceuk. Kade ulah lepat kecap eceuk teh anu dimaksud kuntul teh naon ceuk? Nini-nini aya? Aki-aki? Pemuda? Parawan? Second aya second? Nini-nini nu di samping pamugi leungit ka pusing amin. Tong panatik teuing jeung aing mah hareuring geus doa aminan we. Wanoja nu dikabaya pamugi tambih marulya. Ibu-ibu nu ditariung pamugi leungit kabingung. Bapak-bapak nu dikopeah pamugi tambih kabingah. Atuh lamun aya nu sirah ngateu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah. Musyawarah, musyawarah. Mumpung aya ku heuh. Doakeun nu teu dikopeah doakeun. Aya nu teu dikopeah aya. Tah tukang kamera tadi kopeah, tukang sound tadi kopeah, heeh. Sirah si eta jadi masalah boy ieu heeh. Sok si ka tujang maneh teh sing kabeuli-beuli kopeah atuh euy. Dan wae sing disorot ku manehna heeh. Nu dirusak manehna heeh. Buburuh unggal peuting teu kabeuli kopeah-kopeah acan heeh. Naon sababna da maneh mah buburuh na noongan beungeut batur we ajaran kamerana kieukeun ka beungeut sorangan sok ajaran. Heeh, naha noongan beungeut batur sia. Doakeun nu teu dikopeah doakeun. Dulur eta teh dulur. Kudu kitu atuh ka. Najan sirah tarik kopeah dina doa tong diwilah-wilah urang pentah ka Allah nu maha murah ku doa masing meriah moga-moga nu tadi kopeah sing laleungit kasusah. Alus eta doa, alus eta doa. Montong sae aceh pantu uingna ge alus, alus eta doa. Itu lamun ceuk kuring alus ceuk eceu sae eta teh singkang. Kan aya singkang teh telempeng. Ai telempeng teh alias beng, beng, bing, meng, nyeng. Grup telempeng eta. Ajaran we geuceu make cungcat nyengsol ngareunah henteu. Nyengsol mah henteu bukuwu lempeng tapi nyelap. Ngareunan teu detong diwilah ulah kena-kena akang mastaka di kopeah merasa berbangga diri merasa percaya diri terlalu kita optimis bahwa ka mastaka di kopeah mentak jadi sebab asup ka surga cangkaruhan heuh heuh nah kitu jeung mah ngajedog sih. Ai wayang teu matur dalang. Eceu ge jangan merasa optimis dan kepedean terlalu percaya diri bahwa mastaka make tiung matak jadi pangaruh asup ka surga. Cantang tu muhun. Muhun. Temungguhan sirah di kopeah matak alus kana lampa. Cantang tu keket jeung tiung dina kuluk matak alus kana laka. Debuk dina rengkak paripolak kacap jeung jelma romingkang di alam dunya siga nu heuh. Sirah di kopeahan
Hulu oge ditiungan gamis barat nepi ka nabi ti sorban ngambang nepi ka mumuncangan. Tapi aneh palawargi jeung dulur teu daek jeung tatangga sopan eta kana hutang hese gawena ngomongkeun aya nu kitu aya nu kitu heueuh maneh eta teh nu kitu teh ijem nonas ayak-ayakan terkadang manusia itu lupa diri apa yang dilontarkan dari mulutnya itu terkadang ada pada dirinya tapi dengan egonya manusia apabila yang dilontarkan dari mulutnya kata-kata keburukan kata-kata kesalahan kejelekan maka jangkauan rasionya terlalu jauh saudara nalian dina pikir jeung hate dengan ukur kesalahan batur kegorengan batur keburukan orang lain nu leutik digede-gede nu eueuh dicokelan nu teu apal di mejaan nu batur jeung nu batur neuh kesalahan pribadina boro-boro jeung dirobah di rumah sakeun ge hanteu dulu tah aya nu kitu eta manehna ieu nu kitu ngajaran dong begitu kan mah nah eak-eakan ngingatkan ke gorengan batur kong teh ngagugulung ke gorengan batur lamun can bisa menerken laras gitu kan lamun hirup ker cicing dina bener tong asa aing pang bener mun ker hirup dina hade tong asa aing pang hade laras gitu hese introspeksi diri teh pak mitnah batur gampang ngaduduh batur gampang ngekspos kagorengan batur gampang ai kagorengan pribadi na teu dirobah ade sok aya kan jalma teh ahli gosip sok aya tukang nganterkeun kagorengan batur ci si A ka si B ti B ka C ti C ka D aya cik nu kitu matak beunghar henteu beunghar beunghar ku siksaeun sok gerakan naudzubillahi ade pokoknya siap kita introspeksi diri siap maka siapapun di antara kita belum tentu siapa yang akan masuk surga betul terang aja akan nu bakal lebet ka surga di antawis urang jangankan ibu dan bapak yang merasa diri bukan ulama jangankan ibu dan bapak yang merasa diri bukan kiai seorang Muhammad Ridwan diteteup ku eceu siga nu heueuh kuring teh jalma bener dipandang ku akang segedutnya kuring teh jalmi segala bisa diugung-ugung ku ibu-ibu di dama-dama ku bapak-bapak dihapit ku para kiai disarengan ku para ulama dipisobat ku para pejabat jeung birokrat kayaknya saya ini orang mulia menurut kasat mata yang memandang pada saat sekarang ini yang sama yang memandang ini sebangsa dengan saya saudara tapi ingat belum tentu saya masuk surganya Allah terus can kan tenan abdi lebet ka surga ka cacak kiai komo akang masuk kana pikiran ku akang kan mah heueuh anje kiai disebut ku batur can karuhan asup ka surga komo akang lain kiai tapi hoyong ka surga para dulur padahal kuring ogenan kurang-kurang ngaran mah geus mirip malaikat penjaga surga malaikat Ridwan sok teangan suka dina Injil moal kapanggih na toret hese na jabur luput na Quran moal aya sugan aya malaikat Eri punten pangarsa punten punten bisi bisi dudukeun aya aja di tepan pasenganan Eri jadi malaikat jadi mula suengan aja nage gitu kan kan we pangarsa kasepuhan mah sareng baku sing janten komandan ahli sawarga amin kuring Muhammad Ridwan panaingaran budak teh kudu alus aceuk taroskeun ka kiai ta ka guru abdi nu aya di dieu kapan kudu nyunah mun awewe make siti mun laki make abdu mun teu abdu make ahmad mun teu ahmad make muhammad mana contohna awewe make siti kaya ning Siti Fatimah, Siti Aisyah, Siti Asia, Siti Khadijah, Siti Masihoh, Siti Maimunah, Siti Maimunah, Siti Maisyirah, Siti Maisyaroh, rupa-rupa we.
Bunda laki make abdu ngan abdu mangaitkeun atong salah kudu kana asmaul ajaning Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik jeung sajaban. Mun teu make abdu make Ahmad, Ahmad Hidayat, Ahmad Taufik, Ahmad Batoni jeung sajaban. Mun teu make abdu jeung Ahmad make Muhammad. Ngan eueuh deui ngaran pangalus-alusna nu mimitina make Muhammad nya eta nu tungtungna rid. Ye kapan heuh? Sok kana pikir ku eceuk. Muhammad Ridwan, Muhammad ngaran nabi, Ridwan ngaran malah jadi gospel ngaran weh mah. Mal diganti nepi ka modar ge aing mah. Itu sing alus ngaran teh. Sok ieu mah nanyakeun ka jeung budak ditanya pepangih jang. Aya naon Pak Kiai? Ari si lain geus dengaranan nya atos. Saha ngaran maneh? Abdi heuh. Abdi mah Gani Pak Kiai. Gani. Aya si Gani. Cik atuh make abdu kapan aya dina Asmaul Husna Al Ghaniyu jadi Abdul Ghani. Ah mo ada bisa carekan pun Bapak. Aku naon kutan? Abdi mah da sanes dina Asmaul Husna. Naon atuh? Dina singkatan, singkatan naon? Eta domeh Bapak Abdi Angga indung Nani jadi Gani. Oh, pinter cing teh sia jang euy. Kumaha cing da lamun ayeuna Bapak sia Abas indungna Kokom? Dengekeun heula kapan singkatan heuh. Astagfirullahaladzim. Aya Kang Abas. Teu Kokom aya. Duh, untung lain salaki pamajikan heuh. Ayo jantan wis. Kumaha cing teh lamun indung sia Mumun bapana Iding? Eh, saeng da teh hayang eleh ku budak atuh. Eta jang teh nanya. Leres urang hoyong ka surga ceuk. Dupi Akang hoyong ka surga. Apal sora hampir eueuh, Pak. Gusti aing. Matak sok rada nyeri hate Pak BPD abdi lamun nanya ka lalaki. Eueuh sora Allahu pajian leukeun yeuh. Cik atuh ngomong montong neuleukeun ngukul da aing ge era. Ajaran gerak ku Akang ngajodog di dieu yeuh. Abdi deuleukeun ku jalma loba bari teu ngomong cita tadi neuleukeun wae ka aing na era aing mah geura sok kurapa. Ih, tegableg rasa hirup si Akang aing mah. Akang hoyong ka surga. Anjeun. Montong jeung urat beuheung jurig biasa wae atuh. Eta mah kieu. Hese damaina jeung kieu mah. Itu kan apal urang jalan ka surga? Hei, moal nepi atuh sing kalaku mana ge. Sok pilarian atuh dina Facebook sugan aya. Dina Google taroskeun ka ulama-ulama al YouTube. Weh, kapan heung keter jawab ngalangkungan kitab-kitab wasapiah? Tiasa ditampik ku sadayana jamaah Facebook iya. Kumaha cenah ceuk al YouTube? Ka mana mah eceuk jalan ka Jogja. Ka dieu mah Akang ka palihoetan. Ka mana mah eceuk jalan ka surga. Kadieu mah ala yeung kapangajian sok ini aki-aki milu sing kompak kapangajian tuk ah cek aing oge aing kana edan mah nyora sakeuh aing mah aing kana eling jempling aing kana edan nyora karena kita saha Akang nyebut jreng montong nyengir Akang jawab segala rupa ge kudu puguh LPJ nah heuh kita saha Akang nyebut jreng betahan teu aing mah teluk-teluk kungkul sing teu make jreng ge paduli teuing moal mungkut atuh kalau dia mah sok kapan jelas mun kadang ku Akang ceuk kuing teh tuk ngeus aing mah sakitu teu rasa teu kagak teu ditanya bojreng aing mah
Ah, tapi kan baik kita ngece. Nya dimaklum ketangkang, da pasti getek lamun ngadengi tuluk-tuk teu nyebut. Kada geus setelan atuh hese. Lamun kuring nyebut tuluk-tuk akan ngece teu nyebut jreng ngeunah teu. Pang cobian sia. Tuluk-tuk, tuk-tuk. Ngajedog. Ngajedog ceuk ngitung make jreng ngeunah teu kana peujit teu ngikeun. Siap, siap, siap. Mas doanya. Sahabat jelmana nama pangkatan nyebut jreng setrap aing deudeuh. Sing jengkek nepi ka subuh. Siap. Tuluk tuk tuk tuk. Ngeunah teu. Mendekal teu. Aduh ditoy. Kitu acan. Jadi diantawis nangses menuju surga pola wargi sadayana kudu ngayakeun syariat di alam dunya ridho manah kuning ati ngantunkan bumi sinar henti ipi genting tenune sinetron na RC nu judul na tukang bubur nu dipupuhuan ku Muhyiddin jeung Ibu Rumi eta teh kolot narumanah mitu asirobi. Ayeuna mah deukeus diselangkuh si Aceng jeung si Entin sebagai gaganti nu eta geus teu diputer deui. Bare tong mesok dituluykeun kana judulna Catatan Hati Seorang. Nu dipupuhuan ku Mas Bram jeung Helo. Duh belah dia wae ka nyaho. Kurang gaul heuh. Watir teu apalin Hello Kitty watir. Yeuh kah. Cik atuh akan teh ngemut tong pala kolohok ting kitu leanan usahakeun atuh memeh maot teh nyaho-nyaho Hello Kitty atuh akan teh da si akan hirupna ibadah wae atuh teu da pamajikan nya nyot TV akan kalah ka masjid iraha apal Hello Kitty atuh tuh kawasih itu tuh sinetron deuleuh genting teh salat kisah da hayangan ka neraka eh. Ojo, aing anjurik TV mah mau nyambung kan. Oh, ada jongjon lamun salakeun ka masjid teh eueuh nu ngagurah geureuh jongjon. Cek budakna teh mamah cenah tos magrib geura abdas, kela cen iklan cen. Ah, pecenghul iklan. Pan geus di skenario teh mun teh. Iklan durasina sekian menit. Indit ka jamaah. Morosotkeun calana. Nagok, ngewer, ngisang, wudu, kudu akur jeung waktu iklan. Sok paling ternak ra ibu-ibu mah. Abdas geus, iklan leungit, torojol deui dituluykeun. Kieu hareupeun kitu. Sok budak teh mamah, enan deui. Mani nyantri cen aing mamah nyantri kumaha ningali sinetron ge mani gaduh wudu sudah tong loba omong cen sia kumaha kolot teh mah cen itu geus komat cen iklan cen pecenghul iklan tuluy ka jero kurubat kurubut dengan mukena heuh sok siga nu digulung odeng gitu tah mah cokot mukena tuluy kebutkeun mukena sup naon teh ceuk sup naon teh hulu ye cik nu sok asup mukenana tah huluna eh aing mah nu sok make teh nyahoeun ka pagawe cik ceuk akang nu sok asupna huluna atau mukenana hulu tarat ceuk cik lamun eta hulu geus asup sok diantep atawa diangsrod-angsrod ngomong atuh aja meh tereh bet diangsrod-angsrod hulu asup mau nyon ka dia kapan tak bukan anak teh ka harup mau nyenggos kan sakitu pan diangsrod-angsrod nepi ka tungtung liang ha liang mukena ha sing karasa ngagandat na teh adilnya teh kapan bagian banget yang ngagandat gadok na teh buku wow olah anak juga sok olah anak eta geus dimukena Kang euy. Aing sugan aing erek salat, bijil deui eta. Nah kunaon cenah mamah pang teu buru-buru salat? Mana remote? Mana remote?
Jang naon aja dong. Udah ditarikan polumuna na teta. Nah gening cana ditarikan polumuna. Kapan cana teka dulu gitu penasaran. Eka dengik mah. Dengik pun tulah. Kedua. No, Gusti, no Agung. Mata mau tinggalin Hansa. Saya tahu mah. Udah pinter ngatur na gitu. Tadi antawisna para dulur sadaya nanya. Kade, berurang sadaya. Daun Nabi sahajalman angkat kana tempatnya ilmu maka tajalma bakal dipaparinan gampil ngambah jalan ka surga amin. Sahajalman ngalengkakeun sampean ngepatkeun leungeun angkat kana majlis taklim maka tajalma bakal dihampura dosana memih ngalengkakeun sampeana amin. Lengkahna jadi ibadah, kepatna jadi ibadah, calikna jadi ibadah, nundutan cek saha bisa ditengor ku aing tong padu calang apa ya cek ngomong teh sanggeunah wae jaba bedas jaba salah tegapleng ka era geura sok pikiran ku apa cek saha eta nundutan jadi ibadah. Nukil tak aliran sesat ya kang jengan. Allah akbar aina. Lamun nunutan geus ditung ibadah acet atuh ngeunah kenteng nu hees. Eh mah ibadah pisan da leuwih ti nunutan. Tah ieu para dulur sadaya. Tapi punten ceuk. Tidak segampang itu manusia yang berangkat ke pengajian dijamin surga oleh Allah. Di sini masih ada sistem negosiasi, saudara. Ditanya apakah latar belakang pangdatang? Nu kadua na aya nu ditalek ditaros naon sababna faktor pendorongna panganyog? Naon sababna ayeuna faktor pendorongna panghadir? Maka ketika itu bertanya dijawab ku jelma-jelma sanajan lain ku kata tapi aya realita. Rajen ini ka pangajian ku pedah boga pangkorong rada panjang diamaikeun kaluar baju dideuleukeun ka jalma miskin dibikeun henteu. Aja nu kitu. Teu kudu kitu, teu bunikeun wae bisi ria. Rajen ini ka pangajian ku pedah boga geulang tilu siki anyar meuli teu kopi seun ngadak-ngadak remen gagaro. Aduh ece ieu gatel, aduh ece cara rangkul. Padahal mah dina hate tah deuleuh. Yeuh geulang aing cik nu kitu rek pamer atau rek ngaji. Sekalipun akan datang kalian hempak keur kuring teu matak bunga. Euceuk ngadeukeus ngadeukeut kalian eueup keur kuring teu matak regreg. Lamun alasan akan datang, alasan euceuk datang, kupedah kiaina mubalehna di luar daerah. Sementara bagian kiai selamat saya maparinan pangarti ulama setempat maparinan patwa sepuh salamur maparinan pangaur jeng pitudu namingguan benang diitung nesasihan benang dietang maka ketika jemaah mingguan ditanya spontan menjawab saudara kunaon kutan ece pangungawas nak namingguan mangan ukur saetik ah pak kiai datos bosen jeng te aneh dinamingguan mah nungawuruk nage kiai setempat awas ku aing lamun kalakuan ente gitu tong diwilah-wilah lur ayo butuh maku ilmu ada apa-apa aja gugup ripuh lain kesepuh nu jauh sangsara balangsak yang dipimpin doa dinariungan akan ngejeng-ngejeng gaduh pamaksa dan rek hajatan rek syukuran terapat kondang ulama nu anggang keur mimpin doa dinariungan akan gaduh papaten gaduh papati gaduh kulawargi nu teu damang hayang pangjapekeun cai ku ayat suci tarbet gangkir kiai nu tebih. Tetap ibu bapak yang punya peran melayani, melindungi, mengayomi bukan hanya sebagai moto polisi sekaligus menerangi siapa yang punya peran itu adalah kiai satempat. Betul betul ada eta maparinan makanan pokok ka urang unggal poe unggal minggu unggal bulan kuring mah ieu mah ukur kiai saliwat mun hakaneun mah ibarat sampo terang urang dia sampo aya sampo di dieu di dieu
Tepan aing teh nunjuk teh kieu ijem deuleuh. Sok ngabohong wae maneh ka ngaji. Padu aya we tanu kieu nu padu calangap teh sa. Itu urang kantos ngaraoskeun amisna sampe kantos. Aya sampe nu rasana semo amis. Aya eueuh. Luwe tarik. Aya nu semu pait. Nu cangor. Empuk. Nu hifu. Cik, aya sampe nu raos dibeuleum atawa dikulub. Nya dihakan jurig nu ngeunah mah ajaran geura sok kumaneh dibeuleum teu dihakan mah kalah tutung ajaran para dulur sanajana. Heuh ngajedog cicing tong demo ai bodo mah. Cicing ngelahan. Moal ngeunah dikulub jeung dibeuleum. Nu ngeunah mah anger bae didahar heuh. Itu para dulur sanajana ibu-ibu bapak-bapak. Nah, makanan pokok urang lain sampo. Sanajan ngeunah, sanajan nikmat urang sadaya nuang sampo, silakan rasakan amisna, rasakan hipukna, rasakan empukna. Tapi ingat saudara, jangan sampai terlena oleh itu sampo. Kenapa? Ingat, satu sampo bukan makanan pokok. Leres. Sikan makanan pokok urang sampo tabeas. Keg. Keg. Ngan eta kejo nu didahar tadina tina piring juring lain tina beas atuh beuki teu ngeunah wae ngan kejo tina beas ya Allah tina pir nepi oceosok tuangna piring teu meunang atuh oce madangna piring ekna nahaon eta kejo. Oce mah dina korsi, dina samak montong na piring. Na pantas oce na piring kejo na samak, kira-kira. Sok pikiran ku oce. Makanan pokok urang sangu sotenya kang. Da cek beja urang Maluku mah beda deui, makanan pokona lain sangu tapi sagu. Beral deui ka Madura beda deui makanan pokona lain sangu lain sagu tapi jag leres ari japati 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 mah manyuk di mana-mana ge lain jagong astagfirullah deuleuh eta nyebut japati japati mah manyuk geura tobat akan nyebut jagong teu palebat ge. Duh geus ek paeh teu apal bedana jagong jeung japati. Kitu. Eus inget-inget nepi ka modar. Jadi japati mah naon ceuk? Sanes jag. Pongkorongok. Ari nu kitu? Sora. Eta teh sorangan sorana sora. Kuring kapan kuring nyorate jeung maneh maka walat ka aing nyebut hayam sok ye aceuk teu munapek lamun euceu lain ka uing nyebut hayam tungkul pan euceu mah kaos kana heuh ka aing ge yeuh tarik pisan hayam sok ah aing mah kaledek geus aceuk itunya Kang nge. Nah tapi nu kumaha Akang jalmi nu kenging sawarga tina radang pangajian insyaallah palabad ieu kalayan rahmat jeung magfirah Allah jalmi anu bakal menang jaminan ti Allah surga ladang pangajian nya eta jalma nu boga modal dua rupa hiji modal bangsa batin dua modal bangsa dohir nu dimaksud bangsa batin tayalian iwati ih naon para dulur dupi Akang jeung Ece angkat ka dia ikhlas Rito kapaksan teu dipaksan teu tapi maksa leres tong dianggap hal sepele maksakeun teu maksakeun itu adalah wujud nyata bukti nyata realisasi daripada perjuangan bangsa dohir da yakin teu maksakeun akan moal datang eceuk moal gadeus leres kitu tong kumaksakeun sagarupa hayang boga motor maksakeun nganyuk ka dealer tuluy boga
Oh, yang boga mobil nginjem ka bank maksakeun nganyuk denteng setoran unggal bulan sekian puluh juta cek paribasa. Eh maksakeun. Tapi mentok ke masjid. Diditu, ya mah diditu dengikeun heula. Diditu ya lolobana ka mana yo. Oh. Ai kana umur anjuk bari jeung setoraneun mah eceu, pala bade nya meuni haripeut. Nah, atuh ditagih pajak meuni seuseut. Aya nu kitu aya. Mana kesadaran hidup beragama? Mana kesadaran hidup bersosialisasi dengan sama sesama? Mana kesadaran hidup bernegara, bermasyarakat, berrakyat? Ai ngaji kawas mah heueuh. Hayuh pengajian itu ieu jenteng teu akur jeung judul batu maraja bante lain bulan rewah. Oh, dasar pakuwu heuras beuheung ieu teh. Pokona ceuk aing rajaban, rajaban. Heung atuh aing kitu mah. Sing bulan rewah ge peduli teuing, teu haram ieu nya pakuwu. Nu penting montong jumaahan poe Senin. Geus aing eta we lawanana mah. Angger nu rajaban bulan rajab pangajian anggarnya Kang Ajengan. Anu bulan rajab ayeuna kitu, nu lain bulan rajab tehnisna mah sarua bae. Saha we nu hasil tina pangajian rek bulan rek taun rek mangsa nu mana bae nu penting urang dina ngaji sing napak ulah sok neplak kunaon kutang ngaji teu napak sebab ka kiai ngan ukur nanggap can mampu nganggap eta geus pikiran niku aja hiji ikhlas dua maksakeun maka yang dua diramu menjadi satu simpan di dalam kolbu sing lebih kuat ini mang beton jeng batu maka tidak ada salahnya kalau seandainya dikemas dengan salah satu judul lagu ulah kapaksa dina versi sungguh terpaksa kamakola Kiai Haji Muhammad Ridwan rawahu soneta yakinna aku obati tenang masih taliki karena keayaan bodoh nadi yakinna ati ngerek ngaji si ikhlas nadada
tina ati. La ilaha illallah. Terima kasih. Wassalam. Ridwan Irama. Depan kagok. Aya we nu usul beku. Ngaji make dangdut. Begitu. Cawe be ku uing bongan we dina dangdut tara make ngaji. Geus we lunas heuh. Aing mah ngaji make dangdut, batur mah dangdut cadu tara make ngaji teh pala badinya. Matak piraku aing leuwih murah tinimang dangdut. Ayeuh Kang. Eta nini deui protes. Asa pernah ada ke lagu eta dengan lain gitu. Dan ini dia pernah ngorak hula bahula kerjaman cucu berai. Lain gitu. Oh, satu biji kan asli nani. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Asli na eta dirobah ku kuringan yakin moal doraka sebab ngarobah ieu moal kaasup kana undang-undang penistaan lagu. Akrep teuy dirobah ku kuring ulah kapaksa mun erek ngaji sing ikhlas nadada yakin ati laras ente cik iya cik para sepuh cik para dulur hariring sifatna teu ering atawa hariring pepeli wios dilajengkeun wios coba titenan masing taliti karena keayaan bodona diri ngajak hade ngajak goreng. Oh dirinya mah tau gak kepanatik jeng aing mah ngaji mah ngaji we cina tutung beri nyanyi. Oh atuh dah kagok kegus kaliwat tuh. Nan uing mah nyanyi nage di panggung batur mah di masjid. Langsung aya nu nyanyi di masjid. Eling-eling umat muslimin muslimat. Sok aya nu kitu di masjid. Tong salah eta teh nyanyi. Tembang ngahariring ngahaleuan sarua bae nyanyi eta ge. Wani jenggelutna aing lamun nu kitu disebut tahlil. Nyanyi eta teh eceuk. Bedana si itu mah di masjid kuring mana panggung. Si itu mah sorangan kuring mah ngariung. Si itu mah kerepna aing mah diondang. Si itu mah teu bebeunangan aing mah dibay. Itu so, mata hayang menang duit mah ulah sok nyanyi di masjid. Cing lah ya aing mah resep tong surak, teu resep tong sirik. Resep calik, teu resep major. Eka mungkin der aing mah balik ieu nah urusan atuh kalau bajet. Kan ulah waka sok mandang negatif lamun can apal urang sisina eta masalah teu satiap rongsokan eta runtah da anger ku tukang rosok mah dimanfaatkeun katel butut seeng butut ember butut jadi duit henteu nyahan teu seeng duit ajaran ku eceuk teu tukang rongsok ge lain tukang sulap atuh abah dina moalnya aya katel jadi duit atuh jadi tunas sok kok ngajedog cici. Ese Pak Uu ngaji jeung pasien mah moal nyambung sini bisa mana teh. Ye sok geura ta jeung pasien mah tara nyambung ngomong oge ajaran ku eceuk aya pasien dibesuk di rumah sakit. Tawaran madang ku eceuk. Ari sia hayang roti. Kejo atuh jeung sopan tahu moal. Bubur atuh bubur ieu jeung gulup ndog. Geus hayang naon atuh sia hayang utah. Sok ajaran ku eceuk. Deung halieurkeun ceuk aing ge jalma geuring mah ditawaran hakaneun kalah hayang utah berarti. Utah teh hese nyeuna heuh.
Astagfirullahaladzim. Ayah nu bisa nyen utah di dia. Mata kau pabriknya oke palebah dinya. Ya Allah. Ngaji rajang sholat ulang rek diliwat kewajiban umat muslimin muslimat terus seberapa rupi cenah sih dua hiji ngaji dua sol ngalakonan etak ngajalankan etak seumur hidup di alam dunia yakin mual silaka di akhirat bakal bangga montong amin cici butuh bukti aing mah teu butuh kampanye heuh kumpunya kampanye lah waduh kodol heuh nu didagangkeun kejujuran nu didagangkeun itu ye sagala istiqomah amanah waduh geus jadi mah pejabat loba nu jadi penjahat heuh heuh aing lah mules aing geus kana pilihan-pilihan teh cos eta jadi garong milih itu jadi bangsat rek nanaha mantong sok kakecoh celah tong hayang kadeo da ieu cenah pamimpin anu jujur ieu pamimpin anu religi ieu pamimpin anu istiqomah tur amanah dah waduh klasun can karuhan geuleuh jujur mah lain dagangkeun endur lakonaneun laras kitu sok jujur jujur pas heueuh buntu ka nyungcung yah geuleuh aing mah lamun heueuh hirup jujur moal matak ribet ka rakyat laras kitu Kang kapan ai diuruskeun teu jujur mah sagarupa ge hancur mana buktosna bis teu apal akan KTP ayeuna geus sesenyeun sabab belangkona eueuh lain eueuh duitna duit ti rakyat geus hanyat ngan dilebok ku pajabat nu malalat tinimbang rakyat leres matak belangkona ge eueuh tong nyalakeun ka kuwu tong nyalakeun ka camat ti luhurna eueuh bapa sadayana sanajan akan mantuk kacapil ke sorangan ini akan kelebadinya ke kacamatan ke sorangan balik lagi mawa KTP mawa kertas memakai sidik jari ditaplokan foto muaknya ayo KTP buadak gitu itu kaci lainnya wah tadi tuh nanya Kang Ridho itu akan dikitu-kitu ke pejabat Ridho itu kita ini telah dibodohi saudara telah ditipu tidak ingat dan tidak sadar bahwa mereka jadi pejabat diusung oleh suara rakyat ternyata sudah jadi pejabat kelakuan jadi penjahat masyarakat diinjak-injak akhirnya sulit kabeh teu bisa nyen KTP belangkona eueuh duitna di bank loh sok ajaran bukti jeung nyata timbul kebijakan semu iya kan kebijakan semuna dengekeun geura goce sing saha bae nu gableg KTP elektronik timimiti terbitan taun 2011 nepi ka jam kiwari mangka eta KTP dikategorikan KTP seumur laras kitu Kang nah ayeuna uing nanya aing ngaran seumur hidup terbatas kan teu bagus tuluy di bagian bawah KTP akang jeung eceu aya aksara seumur hidup eueuh. Ulah nyebut teu aya mah teu samar, aya eueuh. Nah. Bukti? Ayeuna. Ari ngaran aksara seumur hidup itu adalah kata atau kalimat atas rangkaian huruf abjad. Seumur hidup, mimiti S tungtung P. Seumur hidup. Kapan nu aya dina KTP lain eta nu aya teh berlaku hingga lain sampai nu ayeuna mah berlaku hingga bulan tanggal bulan tahun ditulisna teh ku angka lain ku abjad moalnya aya seumur hidup pelebadinya aksarana ku angka jengker akan kudu mikir lamun eta tanggal bulan jeng tahun dipake seumur hidup contoh 12/10/2018 lamun eta geus dikategorikeun seumur hidup nu gableg eta KTP tahun eta kudu modar Kang betul sing nepi polo TKD nya tong menang dibobodo tah bangsat-bangsat berdasi saudara
Kapan dipublikasi kan di televisi tah? Nu terjerat masalah EKTP si anu dihitung nominal cek beja 2,3 triliun lain 2,3 ribu. Piraku teu kapal dipoli acan eta bahan belangko. Era hina rakyat. Dihina ku pejabat pelabuhan. Nepikeun ka rakyat miskin di jeung merek beas. Raskin tahlika. Jalma miskin di jeung merek beas, Pak. Golok. Jor bejakeun ku aja ka sahwe nu bersangkutan. Teu sieun aing mah pelabuhan. Ini suara rakyat, saudara. Walaupun ibu badan bapak tidak menyuruh saya bicara seperti ini, bisa ternyaho, hesek na belangkote, kitu alatanana, karasa ku ecel, iya balu karna. Peh. Ya, ayo nyalahkan sana benar-benar, yuk. Para rubuh. Dan ukiya mah ulah tinti puguh. Nah, satu sih jadi fitnah. Tapi realita berbicara, maka siapapun orangnya yang pegang api, dialah yang merasa panas. Tapi yang tidak pegang api, enjoy aja, coy. Betul. Oh, kudu ayah lah, ada pokoknya. Seumur hidup, kudu aksara asli seumur hidup. Ayah baca gitu, ngomong lah pokoknya mah. Belangko kudu ayah aslinya, he kan? Oh, udah urang tengah modal, bahwa udah diinstruksikan belaan aki-aki leweh, neneangan, KTP, nubodas koning, dilaminati, gus obuh. Identitasnya hese, oh itu mau mual menang BPJS itu mau mual menang nyin kakak mau bisa nyin ngaprah duit ke bank tuh, sabab KTP itu identitas yang super penting bagi seorang warga negara dimanapun pajabat tegabel KTP, awut harian rakyat tegabel KTP, awut jebrot tabrakan, hayang nilai identitas kolantas ke pusing kurang mana eta, saha ngarana kapan tanya? Ngadieurkeun ayeuna mah dililieur tah ku seta urang teh Indonesia geus kot salah saeun matak panyakit geus aya flu burung itu ieu moga-moga we eta flu burung tidak menyangkit burung Garuda sok dalamun Garuda eta geus flu burung geus hancur Indonesia da pasti lehek rag-rag Pancasila Bhinneka Tunggal Ika we leupas sabab barudana kena goblok tah nu akama burung flu sabab ngeluh geus lahawala heuh kitu ah aing kudu teuing ngacaprak ka kadengan da aing mun balik mah ngacaprak ge dibayar heuh ajaran euceu geura ngacaprak mah pajalan ya kayeun mayar moal ajaran heula montong wakan nyebut mual ajaran heula sok ngacaprak mah pae jalan boteng aya nu mabet sok ajaran hiji ngaji kadua sok ayeuna naon nu rek diaji lah montong teh di judulan aing hieur aing ngaji kudu di judulan teh saingetna we da ceuk kuru kuring kade maneh lamun diajar dakwah di mana we jeung sawer montong nyaritakeun nu teu ingat ieu kapan aing patuh ka guru heuh moro-moro nu teu inget eceu titah mikiran nu poho daek henteu aing daripada mikir nu poho lila daek akan ngadagon uing mikir geus naon we nu aya dina otak eta nu diomongkeun kitu para dulur sadaya ngaji kadua sok salat tak ayeuna teh dina judul dina moto mah itu tuh dina spanduk peringatan Isra Mi'raj turut menyambut sasi nu suci nyaeta sasi naon Ramadan geus karuhan ieu eta mah jalan keur urang urang pajuan nu eta sanajan Isra Mi'raj pelebah dieu geus kaluar tina waktuna Rajab tapi tetap sanajan dina Rajab di bulan Rajab memih Rajab geus Rajab masalah Isra Mi'raj satu peristiwa yang terjadi yang bukti atas dasar kekuasaan Allah yang mesti kita terima mesti kita yakini mesti kita imani maka tancapkeun keimanan keyakinan bahwa Isra Mi'raj itu adalah terjadi adalah nyata bukti benar yakin sok tancapkeun keyakinan jalma nu teu yakin karena terjadi na eta Isra Mi'raj kupur pagaweanna kafir nu digaweana awas kade kupojo hiji eta yang kedua
ngaji prioritas utama dalam hidup. Naon sababna? Adi ngaran ngaji teh nyeteh je perkara nu meser tina parentah Allah nu diawurkeun ka setiap makhlukna Allah anu di mana eta makhluk migawe ngaji ganda keuntungannya. Hiji menang pahala tina lakon wajib, kadua boga kabisa tina ladang nyiar ilmu. Nah, jang naon eta ilmu? Jang ngajadikeun ibadah, jangan terken ibadah supaya diterima. Naon sababna? Ibadah tanpa ilmu teu diterima ku Allah. Ibnu Ruslan berkata yang sangat jelas, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tu balu. Mun jelma ibadah terjeng ilmu na ibadah na gaplah teu diterima. Hayu nyiar ilmu nepi ka katimu. Apal katimu? Ngomong atuh aing beuki era wae dideuleukeun teh wae aing mah jeung teu gablek rasa eksek palik oge maneh mah. Cik, apal katimu henteu? Nah gitu, naon aing katimu teh? Kapang, kapan? Eta sok sing kepanggih ilmu teh. Ulah ingkigna wungkul yang nanahawan atulah ingkigna wungkul. Allah mah tebutuhun gambar ibadah, boro-boro gambarna ibadah jalma ibadah kabeh asli sadurnya Allah buat untung ku ibadahna jalma. Leres kan? Jalma maksiat kabeh sadurnya Allah marugi ku maksiatan jalma. Jangan mimpi tengah hari keuntungan dan kerugian akan kembali kepada Allah, tapi yakin keuntungan dan kerugian kembali kepada siapa pelakunya tersebut. Urang ibadah Allah nu ngaganjar, nu menang ganjaran Allah tahu urang. Urang maksiat Allah nyiksa, nu menang siksa Allah tahu urang. Silakan Anda pilih mau yang mana. Nya, mangga eta mah dagas puguh jamin Anda papasangan eta. Bener jeung salah, ade jeung goreng, luhur jeung handap, sisi jeung gigir, hareup jeung jangkung jeung awewet jeung borang jeung poek jeung. Oh, eceu ngaranna dina poek ngaranna dina caang. Cik eta listrik luhureun eceu caang poek. Eceu calik dina poek dina caang. Ngaraos eceu kacangan. Ceuk. Ih, si eceu aing mah. Eta caang henteu. Ngaraos eceu kacangan. Dan lain dijawab terus si Eceh mah jadi lila aing mah. Sok geura atawa sok lila-lila teh ngajawab teh heuh. Kitu keun bae bener eta nu diteangan salah da eta keur diajar leres. Sok sanajan ayeuna ibu-ibu sok kaliru sarua kuring ge sok kaliru. Akang sok salah sami abdi ge sok salah Kang. Eueuh geus solusina mun kaliru saling maklum mun salah saling hapura. Geus beres keureun ah hirup mah. Mentok sok gengsi jah. Sadut tulis turunan aing mah molok kana hampura sia salah geus sia can ngaletakan bujur aing. Weh, takabur pisan hirup teh atuh. Losok kitu sing murah ku pahampura teh lamun hayang dihampura ku Allah leres kitu Kang. Ulah aya permusuhan di antara kita. Naon sababna? Gua teh jalma takwa nu sauyunan dina hirupna babarengan ibadahna ku ilmu masing-masing tara saling caci maki dina beda. Kedua si NU ku NU na, si Persis ku Persis na, Muhammadiyah ku Muhammadiyah na, dasarua eta teh NU dulur, Muhammadiyah baraya, Persis wargi, matak menikene sasarangan urang abdi ka Gusti nu Maha Suci sanjeung wengi, sangkan di akhirat kenging sawargi. Leres. Eta diantosin si ngaji dua salat. Awas, engke Pak. Dina bulan puasa. Sok aya jalma nu sareng prinsip. Ari nu sunat geus kumaha ge dianggap wajib, ai nu wajib dimomorehkeun. Deuleu engke frekuensina tarawih jeung salat dohor. Jeung salat asar. Waktu lohor di kebon bari jeung celom. Asar di sisi jalan di alun-alun. Maghrib ka karamaran tong balik. Saliwang dina otakna. Ceuk nu di masjid. Karena waktu maghrib gerang langkung 5 menit deui. Identikna jeung salat. Nu nganter kana sahna salat di antara syarat loga wudu. Ari wudu teh lain ku batu, nya eta ku cai. Boro-boro jeung inget kana cai wudu, nu puguh kana cai sirup, marjan, orson, kolok, candil jeung sajabana. Kapan error eta jalma teh? Lain inget kana cai wudu.
karena teteh manis. Kapan geus ku aing disebut tadi maneh mah. Di kawas Eho si eta mah. Sokar aing geus ngomong maneh ka kara celenggeung dewe lah. Dak sah teuing eta didoakeun si maneh cengsing jadi kiai. Kitu atuh geulanan. Alus sebatur keur langah jengkeung. Kitu kurna teh. Kitu. Parupa makhluk Allah bae euy. Loh, Pak, eta diantawis naos kadé keur puteuh. Maneh sing daek ngaji ceng, sing daek sholat teh. Made bapa teh ulah kaos bapa maneh pagawéna nguseup teh. Kitu teu nguseup gapleh. Labarnya aja tukang nguseup dia ya. Tukang gapleh. Halus kudu kitu. Ih, lamun eueuh berarti can kumplit teh. Kumplitan sing tukang teluh ge kudu aya heuh. Pancak butuh kudu kitu teh keur nyeri hate mah heuh. Lah naudzubillah ye ngarek jeungna naon atuh hirup hasud sing teu hasud ge hirup mah palabandina dipertanggungjawabkeun. Lah ieu diantawisna para dulur ngaji salat kada poje salat yang lima waktu dulu dong. Lain teu menang tarawih. Sanajan tarawih tumang tongeng ayeuna 20 rakaat. Witir tilu biasa kitu teh. Oh, karep teh sing teu kelain guru lain ieu ieu mah. Lah ayo sholat tohor polos asar kalah kalapan maghrib kakara balik isa geus ngebebengkan da sebeuh teuing madang subuh ngaringkuk tunuk da peuting natas lalajo naon motor jipi mangkak kasnuheuh ai taraweh meuni ngabring ai sholat hanteu paeh ganjaran taraweh na ge luhur ngimpi ari kana tahlil meuni napuk. Nah, ai berjamaah. Eueuh. Kitu di dieu. Kitu di dieu. Ah, karep deuing da uing mah teu suudon eta mah. Ngan abdi mah husnudon kang ajengan. Pasti di dieu mah berjamaah mah disiplin nya. Sok tingalikeun buktosna ku eceu unggal poe urang dieu mah dur lohor bedeu geus di masjid. Laras kitu ceuk. Ieu kapan aing mah neuleu bukti heuh. Itu dur asar kohol geus di masjid dah. Jadi nu ka surga na teh si eta. Bedug reujeung si. Engge nya ek mikir nya moal heuh. Eta di antara kerep teuing akan aing moal maksa-maksa kan. Akang teh geus lain jalma bodo sanajan lain ajengan eceuk lain jalma beulet sanajan lain kiai da bener jeung salama geus akal. Kunaon kutan tong urang pelebah dieu amper takwa teu naek-naek sabab urang geus apal teu naek amal apal berjamaah teh tujuh likur darajat ai teu mantog erek naek amper takwa moal lur tah ada popojo init berjamaah ai leumpang teu puguh bari jauh mampu ai berjamaah boro-boro subuh asar ge ngadak-ngadak lumpuh eleh kunu janten sepuh masjid mah gampang dina nyeuna nyeuna pada megah ngeusian pada wong leres henteu sok buktikeun ku akang ai ka masjid sumangat indit tah sumangat balik tong tarik teuing balik ka dika sumangat indit tah sumangat balik ngajar dogman maneh malain akang jeung da si yeuna teh dek ngomong ceuk aing oge hese pisan lamun kana madang mah jeung udud heuh riweuh setan aka atuh montong ngerang-ngerang teuing uing aka teh euy ye ai ka masjid sumangat ini sumangat balik tah kitu lamun eceuk eta boga salaki balik pangheulana ti masjid kudu atuh. Yeah, nah geuning pangkitu coba lamun eceuk boga salaki indit ka masjid 2 bulan teh hayang balik kudu nganturan kudu ngarongokan magawekeun sok ajaran tapi salah di eceuk balik teh nuhun bapa teu magawekeun uing bapa teh kudu kitu ajaran pan si eta mah teu kok katoel saeutik lamun keur hade teh kitunya bapa budak indit ka masjid ngelan ka budak eceuk yeah. Agus. Iya naon cara mah? Paingan halo do. Bapak sia ka masjid. Lamun kadengeun pasti pensiun paing mah. Tara hayang di ka masjid si eta mah PSMR cicing gula sok di gogondangan teu antep. Sing ini ka masjid. Mun anan.
nu benghar angkat ka masjid, nu miskin angkat ka masjid, rahayat angkat ka masjid, pajabat angkat ka masjid, kiai angkat ka masjid, santri angkat ka masjid, padagang angkat ka masjid, patani angkat ka masjid, mempenghirup sing naik ka masjid, nu modar oge akhirna bawa ka makam. Nah atuh ditundaan layon di masjid babeki eueuh jelema nu ka masjid teh. Pasti arerakeun lamun di masjid aya layon dituna sok ajaran ku eceuk. Nu modar mah bawa ka mana? Terus ditutup di masjid. Ada popoja. Masjid lain markas aki-aki. Masjid lain terminal kolor butut. Masjid lain sumbeduk. Tapi masjid satu-satunya yang berbentuk konstruksi bangunan yang paling dimuliakan oleh Allah, maka tertera di dalam Bani Israel. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil minal masjid ilal masjid. Kanjeng Nabi diisrokeun bukan daripada apartemen ke losmen, bukan dari gedung berbintang terhadap gedung-gedung yang tinggi menjulang, tapi Kanjeng Nabi diisrokeun di masjid ka masjid tuh pamulyana. Kusabab mahal kamuliaan sanajan tanpa portal, sanajan tanpa tiket, tanpa karcis, ibu sadaya teu saeutik jelema nu teu hayang asup. Tapi ketika itu Persib akan bermain dengan arena nu jauh sararum, nu anggang dararatang, anu deket ngadaregeg, nu tebih nyararungsi, najan kudu mayar. Motor menang nginjem, jabah hujanan, awak basah, tungtungan riet, beteng lapar, duit menang nginjem, tiket ke kebagian nu jadi sasaran panitia, suka jerok, batur nu main, batur nu menang duit, manehna nu kapenta duit. Nah, teu panasaran sanajan nepi ka tinggal sholat. Bodoh teu. Eta teh anak kecil. Sok gerak tepak dada toel hate ketrok polo. Rek gawe naon hirup darma dihirupan ku Allah geus teu hayang salat-salat acan pikir pakak. Buburuh angeripuh. Sugih teu ka tepi. Beunghar teu ka hontal jadi pejabat teu karonya. Maka pelebah dia buburuh anggar di batur jaba buruh na dianyuk teu sabaraha 30 ribu perak eceuk sapopoe jeput urang bebelokan dianteuran geus rada beurang ku sial beuteung geus hayang madang sologrom aya kejo beueuy sagede peureup kudu dihakan jeung lodeh tempe make bonteng dibere nu amisna ukur wajit dua siki bari jeung wajitna teh hayang pukah tina cangkang rapat teu beunang dipurak dilebok jeung cangkangna tuluy kebesekan nginum cing teh bari borolo bijil deui ka utahkeun kokod momod tonggong hejo cokor belok punduk hideung lohor polos asar hampa magrib kakara balik isa geus gebebengkang subuh masih keneh ngaringkuk tunduh geletuk modar nu kitu jelema super bangkrut super rugi dunia sangsara akhirat cilaka. Na'udzubillahi sholat tur ibadah haji 10 balik tanpa sholat nol kadengkeun. Jadi imam na ibadah teh sholat. Sholat yang punya nilai hidup dan menghidupkan. Ibarat angka hiji. Munga haji nol. Jadi 10. Tapi lamun nol wungkul. Sanajan ari sajuta nolna sabar hiji. Genep. Ditendenan angka hiji mau jadi sajuta. Lamun angka hiji na eueuh na habis. Nah, eta disebut juta. Anger we. Tapi nol nu genep eueuh masih punya nilai apa tidak? Punya nilainya eta hiji. Tuh. Lain eueuh guna eta nol justru yang punya nilai itu nol.
lamun angka hiji ngahareupan nol, nu kaliwatana ge dua nepi ka salapan, sabab ti hiji tama nol diharepna ku angka anu direndengkeun jadi 10. Tuh kaliwatan dua teu kasebut, tilu teu kasebut, salapan geus teu kasebut. Hayang hirup eta endog keukeuh kudu babarengan jeung nu ngacung. Angka hiji heuh. Lamun anu ngacung hirup eta awe sok rajin ka bawa hirup leres kitu. Leres teu Kang? Heuh, angka hiji jeung angka nol eta di antaranana aja. Ye, montong negatif thinking ieu dog cicing halana. Kapan keun nguruskeun angka ieu teh heuh? Kitu aja. Sok. Lamun ayeuna eta angka hijina ngeluk, nol naik hirup moal. Moal. Kalah kitu we di bawah nangtung, rajan ngagantung di bawah nagog, rajan ngagayoy. Di bawah sila, sok rajan umprak. Si nol teh heuh. Sabab angka hijina ngeluk. Kitu. Boro-boro ngahirupkeun sia cenah aing ge naon cenah hese hirup cenah kitu. Kapan rupa-rupa kategori pakowo masalah eta mah. Aya pandangan hidup, ada kategori pegangan hidup, ada kategori perjuangan hidup, ada kategori kenangan hidup. Nah, budak morama itu kategorinya pandangan hidup. Hanya lewat pandangan langsung hidup. Leres. Kan itu alus kene sinyalna heuh. Sinyalna. Aya deui nya eta pegangan hidup. Kalau dipegang baru hidup. Leres kitu, Cak. Heeh, deung geus lah. Oh, aing keur ngacaprak ieu teh heuh. Angger bayareun Pak Bu, cicing heulana. Bayareun. Geus pandangan hidup dulu aya perjuangan hidup. Jadi eta diperjuangkan mah tara hidup gitu tah. Kudu diutak-atik we kitu heula anan ka tara hidup. Aya deui nya eta kenangan hidup. Oh, ini tinggal kenangan bahwa itu pernah hidup. Bos, muluk we eta mah geus daya. Ngaranna eta barang merek la haula. Walah kuat. Nya eta nu geus teu daya teu upaya. Angin ku pitulung Gusti. Geus lah aing ka mana meuni we. Atos ieu teh pokoe sakieu we pokoenya. Nah tah. Jadi kudu rek berjamaah, berjamaah. Siap kita makmurkan masjid, siap? Siap urang berjamaah bulan Ramadan, siap? Maka mulai dari detik ini, mudah-mudahan Allah merasakan ke urang tiasa ibadah babarengan. Sok urang kaping urang diaring. Sangkan jalma daek salawasna eling ka Allah di masjid beurang jeung beuting. Urang pedar hijeug lagu berjamaah dina versi Mawar Bodas. Mapai jalan sasapa ngajujung ka kici masjid teu karasa sapena sabab aya pamaksudan udan angin cor datang ukur payung nungiuhan najan poe bari leur teu paduni ka jenteuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalakon kawajiban nu teu beunang ditinggalkeun salat lima waktuna berjamaah migawena tujuh likur darajatna kadaran tinu kawasan kumaha ulah di akhir komahulah ditinggalkan sabab tinggal kewajiban menang lain ganjaran so
warga tetin kanan karangka nukaran dapat maulah di akhir maulah ditinggalkan sebab tinggal kewajiban menengah lain kanyaran warga ketin kanan narangat nukaran dapat ngarin anda awas menyebut untuk rasakan kuah ini mana yang nama beguk hantu ya so kenurutan hantu nyawer ada beda wa yang macam biduan Abiduan mah mun sok lung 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 duit teh gampang pisan teh numiti 1000 perak ngaya solasi banan. Geus tutumbuan teh sisirangan ho. Sapotong 1000, sapotong 2000 di solasi banan ieu sadaya. Nepi ka 100.000 jegeng ayana aing ka aing teh 1000.000 aja. Naon sababna beda, bedana aing ka kiai mah tara diulang al. Sok ngke aing balik bisa kali. Itu beda nama bari ka kiai mah sok diamplop tangan mameh dirapet sok dihitung de disikur sabab sok ditambah nusajen sok sanes nyuhunkeun paku yeung etang-etang silih emutan ye kapan lamun panitia poho aing bangkar hirup ge ek balik da urusan can anggeus lebadinya ada ngejodoh gue ada yang tadi dia teh ngendong teh tegak belak pemajikan gitu ulanan mata mungkin-mungkin panitia di paparinan emut gua lo bari ka kiai mah tara duit geus gitu ya tadi yang tadi sebenarnya kan ya punten pak udah abdi mah sanes toma dina hate abdi ikhlas insyaallah pak naon sabab nu sugan aja kretek dina hate Gusti hayang teuing di kardusan teh aing mah teh hayang pepe Pak RT karungan heuh teh hayang aing mah komo di amplopan yeah. Jang nanahan amplop ka palbadinya pamerean geus sok dipiceunan ku aing mah palbadi ngece kitu nya muga muga we akang ece anu berusaha kanggo nyelenggarakeun ieu ibadah nu ku harta nu ku banda nu ku tanaga nu ku fungsi emutan nu ku datangna hungkul ku dukungan jeung doa hungkul mugi-mugi sing dicatet janten tabungan kanggo akhirat ya robbal alamin titik terakhir nitip salat fardu nu 5 utamakeun titik geus sakitu kituna ajaran disiplin sholat hese naon sababna sabab jelma disiplin karena sholat tengusahakeun ya kang jimatna lamun hayang disiplin sholat eta sholat disajabak diangkan kewajiban coba kurang angkan kebutuhan titik saat itu sholat itu kebutuhan sabab kebutuhan bisa mengalahkan kewajiban ayah tukang macul dia ayah tukang tani ayah isuk-isuk rebun-rebun ini erek sawah mamanggul naon doran doran kapan paculna ditungtung di ditu heuh dikuring dia mah nu sok dipanggulna teh dorana heuh lain paculna ieu di dia mah karep teuing da ciri sabung itu sami cara sadesa beda-beda eta ngul doran ini kitu ah cul macul Allahu akbar Allahu akbar kadang eta kumaha ceuk macul geus ada deui nya eureun we maculna mah salat hanteu melaan naon melaan kabutuh macul eta faktor pendorong karena hasilnya kabutuh padahal ku macul eta can karuhan hasil ngetuntunan tapi lamun urang megawe sholat yakin bakal hasil tebeng hati dunia di akhirat menang pahala yakin ente usabab diangkana kewajiban wongkul eleh ku kabutuhan can karuhan nguntung ke dina akhirat cobalah kebutuhan tenden dina pangkat sholat namun sholat ayana jadi kebutuhan bakal kana sarang namun can cumpon kulakon eta sholat leres sebab jalma nu kudu kebutuhan mah jauh jujug-jujug anggang dina tangan tebih di sungsi deukeut-deukeut sebab boga prinsip sebelum ku dapat apa yang ku cari walaupun adanya di ujung dunia
aku kan kesana tuk mendapatkannya. Dalam aku bercelana, tiada yang tahu apa di dalamnya. Tiada yang tahu apakah isinya. Apa panjang, apa ya serah ngacaprak he. Itu cerah peduli ting, gak aja macam kepikir tapi kadinya teh oh. Kita diantaran. Moga-moga we sholat kurang terus kalanggungnya dina lepat naknya napa kubentan Allah ya ayeuna urang sare kapayeun mugi-mugi ginuluran taufik hidayah ka Allah kangge ningkatkeun kedisiplinan dina sholat teu sajabat diangkeun kewajiban urang angkeun kebutuhan hampura bisi dina teuing nya aya nu hayang ngising ditahan ieu da nya boga rasa heuh bisi aya nu hayang kiih ditahan. Nuh hayang hitut ditahan. Mugi-mugi ku kasabaran ye urang sing janten juara bertahan. Ye kapan. Bari jeung sing heuh ge Kang Ajengan dina ngaji pan sok kulutus jelma mah ceuk paripaos. Meulikina teu cikijing meuli eunteung sisi pasar. Mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus. Kuring mah teu ngomong kitu. Pan geus madang aing teh heula menta ka Kakang jeung ka Pakubu. Aing hayang madang heula cing teh kitu nya, aing can madang heuh. Kitu lamun teu siap teh balik aing nya isuk kaum diondang deka di ek mekal aing na misting. Tapi alhamdulillah geus aya euy. Hapunten abdi mah kitu pokonya upami lapar abdi mah tara menta geus sok menta madang eta jang. Ih daripada ngabegal heuh. Sok ece osok tuang ece osok ngewapan salaki weh mungkin lamun salaki gus diinpus ta kekara yuh cena hakan sebubur cena yuh ek hakanan obat cena daing era yuh hayu hebes sukulang anting wa ek paehos atuh weh huapan salaki te ece oh kemacara na yuh mengadada gawe payah salaki te raja ete ta ay salaki te nya gitu ecenya mudah-mudahan lah tina hikmah iya urang saling hapunten kangge mayunan bulan suci urang sucikeun hate urang dumulus ka Gusti Nu Maha Suci muga-muga urang sadaya dikersakeun dikiatkeun ku Allah nya imanna nya islamna nya ihsanna sehingga tiasa dilancarkeun sampurna dina ibadah saumur hirup urang sadaya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma akhrijna minadh dhulumatil wahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa sahhil lana abwaaba fadlika wangsur alaina ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amat wa atubu ilai. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Si pujuh jalan ceurih
melikupat di abonan pepejuh pemimaruli ulah ngupat kawonan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.